restah berpuasa. Wallahu ari Gusti Allah Ta'ala muhan ulinya. Di mana orang ucapkan wallahu a'lam eta teh sarajeng kieu. Ka anal musannif pakaya kaya sanga musannif eta qasada ngamaksud ki musannif bizalika kalawan wallahu a'lam teh at-tabarri kana lulubaran min dakwal ilmiyati cenah ngakuna nyaho. Urang ge atuh alus wae di mana ucapan urang make naon wallahu tak geus beres haji wallahu alam bissawab. Naon sababna? Eta teh ngalubarkeun diri dina rumasa bisa. Wallahu alam bissawab. Wa billahi jeung tetep ka Gusti Allah at-taufiqu ari taufik. Naon ari taufik teh? Bahwa ari taufik aya ngaranna Taufik Gunawan sah. Eta khalqu qudrati taati ngadamelna kawasana kana taatil abdi di jalma. Tah. Urang ayeuna ibadah bisa ngaji wayah ieu bisa ngaji unggal peuting ieu teh ku taufikna Gusti Allah. Sebab ngaran taufik teh nyiptakeun kana mampuna ibadah. Usung ngaji, bisa ngaji, sing syukur urang berarti bagian tina menang taufik. Sebab ngaran taufik teh ngamampukeun Allah kana migawe ibadah. Teu kabeh. Ya. Aya nu penting ieu menang taufik hadir atau isukan teu hadir berarti teu menang taufik kitu. Kamari ayah, aina uweuh, berarti kamari menang taufik aina henteu kayak gitu. Atuh isukan lamun urang mah aja berarti menang taufik aja nya nya teh ciri gana teh. Kamana teh aya ah teu menang taufik sia teh. Tamumu ayeuna aya menang taufik kamari eueuh. Teu menang taufik kamari. Kitu mah. Ya tolong mah ngaji itu kan. Kari kawin kitu mah. Orang mana ka bogoh teh? Iya, nggak suka bukan sih kalau itu. Kamu orang tidak sarinya. Tukang ngaji mau payu. Itu tanpa opekte. Wallahu jeung ari Gusti Allah Ta'ala eta bimanihi kalawan anugerah Allah wa karamihi jeung kamuliaan Allah. Yuwafiqona teh jumlah doa iya ngaranna. Moga-moga maparinan taufik Allah ka urang sadayana. Amin. Wa yuwafiqo jeung moga maparinan taufik Allah ashabana ka sahabat-sahabat urang sadaya. Wa ahbabana jeung pirang-pirang kekasih urang sadayana. Wa ikhwanana jeung kadulur-dulur urang sadayana. Limuqtadi amrihi pikeun nyubrih parentah Allah wa nahyihi jeung ngajauhan larangan Allah. Amin ya rabbal alamin. Kitu taufik teh. Itu kabeh kabe. Ibarat taufik wawat itu kabeh. Wa amma zakatu wallahu alam bisawab. Beres bang puasa isukan karibat zakat. Tereh ngeluarkan zakat ilmuwan jadi ayah ilmuwan.